sih meni motor teh. Aing nama KLX. Dibelikeun nama Supra. Loh, halus pas Supra na. Jore. Buan teh halus ya ini meuli. Baik aing doang nu hadiahna teh. Mumpung aing nu hayang motor. Jalan ke apa? Mahal itu motor teh. Jorek kieu aduh. Meuli teh nu kieu juga. Wah, meuli teh KLX nu alus. Pak. Ese bisa huruf. Coba hudang. Molor ya teh. Naon sih? Naon? Kumaha ieu motor teh? Dulu aing ya. Naon? Kunaon emang? Motor apa mesin jahit ieu suarana kieu amat sih? Coba tempo. Kunaon dia? Cobalah. Kan geus dicoba teh tadi ya. So tau amat sih. Kunaon emang man? Iya motor teh. Penting mah hurung keur ku aing ieu teh. Kau yang tos dipawa malam mingguan ya teh keur penting. Keur pentingnya malam Sabtu. Kalem gitu ngomong nah, ulah gitu. Kumarin pi omongan jadi jelema teh. Kabisa eueuh. Sia ngomong tempat dua ka bisa. Iya aing melikeun motor jeung sia. Ngomong ka kok bisa sia. Pak. Coba jajal deh enak. Aing hayang nembok bos kumaha. Sok. Ya jajal ya. Sok. Iya motor biru. Busin apanya? Halus busin namanya. Kalau orang ilikan lamon. Masalahnya di mana ya? Tenang masalah motor mah ngerti aing ge mon. Mang nyawa. Ih, sia teh nyahoan. Aing lila di bengkel kieu ge. Jadi naon Ngumpulkeun oli. Sok ayeuna mah hadian ge lah bareng-bareng. Pasrah iman mah. Tenang motor mah ku aing deadean nya. Tapi aing jeung ngeun kopi heula. Rieu udang es ya. Oh, siap. Buru ulah lila. Gorenganna ulah poho. Gorengan naon sia? Bala-bala tempe dan kawan-kawan. Buru dah ulah lila aing ngopi ya. Si Monten naon itu motornya. Tinggal hurung itu ku aing dandanan dipake ulin. Didodorong aing penting ge da teu bisa na motor aing. Spion kira udah lain. Nah, udah. Udah ampun aing lah. Di imah teh kieu tah loba budak yang di Tegal aing mah. Aduh. Simon mana nih lila amat kopi teh? Mon, kopi mana, Mon? Saya bingung lah, naon nya. Standar apa itu? Mon, lila masih kopi, Mon. Ya. Gimana ya? Gila dipanggil kopi hiji ge Esen yang cai ya. Panas teh ya? Panas. Kayak yang kasomolot deh. Kade panas Geus ditiupan. Panas kade. Aing geus dicabak aing nyawa panas.
Kadek kan asak tah. Aing ngira nginum nah, dek ngopi aing deh, ngejedok. Ya, mantep mon. Saya bisa ansingin kopi teh nya. Lah ieu motor kumanya? Teu ada ya. Lain nguyup kopi apa yang nyedot tutut. Kopi pan kopi ini teh tutut ya. Eta penikmat kopi teh mon. Nu kitu. Karena kopi nikmat teh. Kebahasan. Ayo enggak. Setiknya berapa tuh? Geus. Dia mau ngebeakeun ngopi teh. Nikmat. Nikmatnya cek aing ya. Iya, motor kumaha? Aing ge bingung ya tadi tadi standarna ku geus ditaekeun tuh keukeuh teh hurung. Kami teh lain metik ieu, A. Telepon batur sia coba anu ngartieun motor, aing geus reueut ieu mah. Saha ge telepon batur sia? Ya, ke orang telepon ya. Sana mah aya ieu. Saha ngartieun teu? Ngetrieun, pinter Kayak- mainna. Kayak ngaku-ngaku ngarti teu deui. Kayak orang pice jeung manehna. Naon pice teh? Pice teh ya katempo banget teh. Oh, Trijian ya. Trijian zaman Barito mah. Enak PC. Aing serius itu motor kenal nih, penting mah hurung zaman. Mang di mana? Di mana, Mang? Saha teh? Iya, di mana? Oh, si ieu teh nya. Wah, aing. Pinter ya. Iya, adekeun motor orang, Mang. Kerja ke mah orang. Kadia ke Mang, boleh Mang. Tadi ya motor aing rusak Boleh kadean. ya, gila amat sih ya. Oh, guys. Nih, kadia sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang. Iya, Iya, motor aja teh. motor Ayo nih ngundang aing. Asa Ngopi. penting amat. Enak, Mbak. Asa penting amat gitu. Iya, motor rusak. Lawannya buah. Tadi teh hirup. Motor saya emang iya. Motor orang. Si Imon tuh bisa ngahadeana. Kumaha sih meuli motor rusak. Ngopi lah, ngopi. Beceng harap. Bingung nih orang di si Imon motor. Iya, apa aja itu gedul. Aca Imon res tadi. Para non emang sih iya teh. Nyawa tuh hurung kupa nama itu. Nyawa tadi geus dicoba. Geula aing geus pengalaman ka nu kieu teh ieu. Bisa tuh. Sama deh. Kuncina itu ka kiri, tah ieu on, ieu off. Tah, lamun maehan teh ka kiri. Coba paehan. Mun hirup ka kanan. Oh gitu. Tah, Pareu. hirup deui ya. Oh tuh. Urang tadi teu nempo ka ieu. Tadi teh hurung ieu nya ieu. Tuh, si Imon belekut tadi mah. Orang Bisa mon. bukannya mau Gus Parman, biar bensinna. Nuhun ya. Ka dia lah, ka dia. hirupan dia lah. Coba hirupan di kumaha. Nah, bisa siapinnya kok. Gitu.